Sampurasun akang teteh wilujeng wayah kieu pendak deui sareng Yaya. Ayeuna diajar biantara yuk. Akang teteh tamtu remen ngabandungan anu keur biantara atawa pidato, boh dina situasi formal atawa situasi informal. Nu disebut biantara teh nyaeta kagiatan nyarita di hareupeun balarea pikeun nepikeun hiji maksud atawa informasi anu penting. Jalma anu ahli dina biantara teh disebutna orator. Aya orator nu kasohor di Nusantara, saha cing? Tatarara, Presiden Negara di Indonesia nyaeta Bapak Insinyur Soekarno. Lian ti Bapak Insinyur Soekarno, aya oge orator anu kakoncara di Indonesia, nyaeta Bapak Otto Iskandar Dinata. Lantaran biantara ditempo jeung diregepkeun ku batur, tantu wae aya padika-padikana. Secara umum, dina prakna nepikeun biantara kudu nitenan sababaraha, nyaeta nu kahiji, parigal muka biantara. Sing teges nepikeun jejer biantarana. Kade poho kudu nepikeun panghormat ka pamiarsa anu dianggap kudu dihormat. Anu kadua, eces nepikeun eusi biantara. Biasa nama sok rembeuy ku babasan jeung paribasa. Nepikeunana oge kudu matak pikatajian pamiarsa. Anu katilu, nyantep seureuna nyarita kudu singaruntuy. Kade ulah kaditu kadieu teu pararuguh ah. Anu kaopat, rengkap, pasemon jeung lentong nyarita kudu saluyu. Anu kalima, sorot panon diusahakeun sumebar ka pamiarsa. Anu kagenep, gaya basa kudu matak pikatajian. Lantaran upama misalna pikaboseneun mah atuh pamiarsana ge kalah turun-nuhun nya. Nu katujuh, kudu bisa nyaluyukeun eusi biantara anu ditepikeun jeung tingkat intelektualitas pamiarsa. Atuh mah nya we biantara dina acara paturai tineung barudak TK eusina ngeunaan politik. Apan kalah ngaharuleung barudakna ge. Anu pamungkas, parigal dina nutup biantara. Biasa nama sok dipungkas ku menta hampura ka pamiarsa bisi aya kasalahan dina kekecapan. Tah, biantara oge tangtu aya strukturna. Ari gurat badagna mah strukturna teh nyaeta aya bubuka, beusi jeung panutup. Upama disawang dina cara nepikeunana, biantara teh bisa dipasing-pasing kana opat padika. Anu kahiji nyaeta gaya biantara dadakan atawa impromptu. Gaya biantara anu ngadadak henteu tatahar heula, biasana henteu ngagunakeun naskah. Ku cara ieu mah orator teh dituntut kudu bisa improvisasi. Ieu cara tangtu aya kahincaranana. Eusi biantarana bisa wae kurang ngentep seureus atawa bisa wae kalakah ngacacan ka mana karepnya. Anu kadua, catatan ringkes atawa ekstemporan. Biantara ku cara nemporaraga atawa runtuyan singget eusi biantara. Nu ditulis dina catatan ringkesna sakumaha anu pentingna wungkul. Biantara ekstemporan biasana sok disebut biantara terpola. Kulantaran kitu, eusina bisa leuwih nyentep seureus, luyu jeung jejer kagiatan. Anu katilu aya naskah atawa manuskrip. Biantara ngagunakeun naskah atawa maca naskah. Ieu biantara sifatna resmi atawa formal. Kulantaran dijieun heula naskahna, tamtu wae tujuanna pikeun ngurangan kasalahan. Upamana wae yeuh, Presiden Indonesia biantara dina acara kanagaraan tangtu miboga naskahna lantaran sangkan ngurangan kasalahan. Anu kaopat nyaeta talaran. Biantara ku cara ditalar atawa diapalkeun heula naskahna. Teu maca naskah, tapi naskahna disusun heula. Kulantaran kitu, eusina bisa ngentep seureus oge ngalatih daya ingetan. Ngan lamun anu biantarana poho mah biasana sok kaciri, da tadina teu ngapalkeun teh ya. Kitu cenah biantara teh akang teteh. Ngartos pan nya naon wae anu ku Yaya disebutkeun tadi. Sapertos biasa ulah hilap, subscribe, like, oge komen.
Hatur nuhun.